Siya mau lilun. Oh. Tukar dulu. Eta awewe. Awewe. Bikangna. Bikangna. Awewe. Awewena. Runuhan embe teh nyahun. Runuhan embe. Kunaon kitu embe? Panas. Panas embe. Cak saha? Kuang rebab tuh. Ngorak tak kolot ibu dah. Tangkorak. Oh. Bisa lempang sorangan. Biasa di pameran di ayak dia. Bangsat kiu segala. Gaya aja. Cong. Kulah dianggapin peot di jelema. Unan lu. Makai kedok. Dah. Ji. Peot. Kedok. Gilok. Supaya kadilu kolot. Namun oh. Dibuka mengorak. Bukanya? Kedok ngebuka. Sun asli minimal ari ta beungeut. Asli gitu. Senyum deui sia. Senyum jam membawa nikmat. Uyuhan be umur petahun anu kieu. Ngomong henteu panlut aduh. Aduh. Geus ka mana meureunan budak teh nyasap ge. Aya nu nyulik kaliwus. Ye. Cuak cilik. Lampu lain sayang tahun lain. Lampu eta mah beusi sayang tahun ge beusi. Heran aki-aki baheula mah kitu, Pak. Hayu mesti dijepret ke boga batur. Lampu eta lampu, lampu ayeuna mah aya remotan. Nganyah henteu sia tunjuk-tunjuk bae. Merek lampu kene lampu ngajejer, lampu. Sorry bae sia. Kamera, kamera. Oh, kalau baheula mah eueuh meureun ya. Eueuh heran. Heeh. Baheula mah aya obor. Ya, karak ngeuleu sial. Karak deuleu, karak ngeuh meureun tong. Karak ngeuh. Lain cocokan ki jelema eta. Nunggu payan saha? Awas. Awas, Neng. Saya angin doang. Hei! Bingung. Ayo kudu kumaha ieu? Suka dengar juga nek pada wejangan, nek pada nasihat lah, urang ka jero. Atuh nek juk teh naon atuh ieu? Nya nama leupangna kitu bae teh cong, di mana-mana ge eta leupangna kitu. Lamun aya angin kareng kancang bawa angin. Ya kalaki-aki sial. Aduh, aya be tanu kitu. Ya. Jalan naon ieu teh? Neangan maling manggi awi hideung. Awi hideung. Ayo jeung layangan geus ya. Hey. Urang naon? Mau wik-wik. Jalan naon? Ngomong naon? Oh hormat. Oh siap. Ini ngomong. Ini hana ada. Wik wik wik. Saya nyaran naon? Hah? Nyaran naon? Aing nyaran nu edan. Nu mun aya mah awewe. Ayah tadi orang dikawinkan jeung sia. Ih tolol. Sia neangan.
aing sebagai pengaman jelas aing dipercaya ku RT Jengkulurah. Oh si Hansap. Hansip. Pokona mah lamun aing jaga be. 2 tahun yang lalu kampung Rancahaur aman. Semenjak aing jadi Hansip banyak nu kamalingan. Berarti sia malingna. Teu bisa. Mangkana RT RW jeung lurah geus percaya jasa ye ka aing ye. Kok percaya leungitan sih modar sia. 2 tahun yang lalu kampung aman, tersep. Ditunjuk aing sebagai Hansip, alhamdulillah unggal peuting ka palingan. Kok berarti sia malingna? Di aing mah henteu batur aing eta mah. Sia. Sawe. Ada utusan, Dik, Pak Lurah. Apa tuh? Cenah Kak Imas si Ocong tuh anu bilik anu beungeutna kos botol temulawak senyaokan cenah. Yang itu. Tapi, oh, nyahorah. Bila disemutkeun botol temulawak atuh isin. Tanya naon? Oh, geus lah. Sia naon sih siap gitu? Aing RT lewat tuh. Kak Imas Ocong, aya naon kitu rah? Biasa eta bujelema mah teu gawe-gawe, wae nakeuna gawe. Nyahokan sia Pak Lurah boga naon? Ternak. Bebek loba. Sia titah ka sawah. Ngalah keong eta nak dibeli ku lurah keong hiji bege 100.000 cenah. DP-na ieu gope. Hiji doang. 100.000. Oke dah siap. Nggak. Hiji keong 100.000. Ya, oke dah, jangan ka Pak Lurah, daek aing. Oke. Hiji ngela. Nyokot ember. Sia ka mana? Nyokot ember. Jeung naon? Jang ngalah keong be loba. Ih, teu meunang ku lurah mau dibayar sia rugi sia. Jeung naon sia ngalah keong capek-capek teh dibayar daek sia. Saember 100 kan saember berapa duit teh? Moal dibayar. Atuh kudu mah aya syaratna. Naon? Ulah di emberan, ulah di karungan, ulah di pangkian. Aing geus leumpang bae sia ka sawah cenah bejakeun ocong keuna ngagiringkeun keong ka imah aing. Lamun lain hasil pengen dialung ku gandap sia. Ngagiringkeun keong, hus hus keong aing sataun ge tanda wuruh datang. Aing mah ditah lurah ye. Hoo pan ieu duit, kumaha ieu? Nyaho. Mending aing mere pertanyaan be nya. Tanya naon? Lamun aing mere pertanyaan sia ngajawab. Setiap pertanyaan 100.000. Oke. Oke. Cong, heh? Udah ngaya sok mandi. Mandi. Sok ngaca. Ngaca. Dina kaca aya naon? Jawabanna cucurut. Oke dah. Udah ngaya sok ngaca. Ngaca. Di kaca aya naon? Cucurut. 100.000. Engke heula. Manya aing cucurut? Setiap pertanyaan jawabna cucurut. Iya bener. Tapi kan aing cucurut. Udah ngaesok ngaca. Ngaca. Dina kaca aya naon? Cucurut. Iya. Lud, bega cucurut. Oh, kacan. Ajeng geus aing cucurut. Penting mah duit. Aya ibu. Boga anak. Anak. Boga sabaraha? Ulah sebutkeun lah. Mirip naon? Cucurut. Anak aing cucurut, aing cucurut. Atuh aing naon tuh? Pamajikan sia geulis. Alhamdulillah. Mirip naon? Cucurut. Lud, 300.000 keluarga cucurut. Nu penting mah duit. Aduh. Hujan gitu. Aya. Nu terakhir, Cong. Sia milih duit apa cucurut? Cucurut. Atuh teh duit teh milik aing, Pan. Atuh pan sia embung meureun. Atuh lain embung kan geus milik aing duit, Pan. Udah ngees kan sok mandi. Mandi. Sok ngaca. Ngaca. Di kaca aya naon? Cucurut. Bener. Ajeun rela. Anak mirip naon? Cucurut. Ajeun. Pamajikan sia mirip naon? Cucurut. Cucurut. Terakhir milih duit apa cucurut? Cucurut. Atuh hakanan be cucurut naon nyokot duit aing sia. Oh iya benar. Ye. Teu aing sia dia teh. Beungeut sia kos lentah. Boleh. Jawabannya lenta. Gandeng. Hansip. Hai. Sok ngaca. Ngaca lah. Mandi. Atu mandi. Sok ngaca kan? Atu pasti. Ayo naon di kaca? Ayo lenta. 100. Wih marah tuh. Siapa menang duit sih marah tolong. Oh iya. Hese duit 100.000 kayak karang. Oh siap ngaduk semen sapu emang penyari cangkeng. Menang. Kosok. Pamajikan gelis. Alhamdulillah gelis. Gelis. Mirip naon. Kos lenta. Anakku kak? Karek hiji. Mirip naon? Lenta. Asya ilah ngambok lah tuh. Yeah. Menang duit tiga. Gua tinggal duit. Gawe mah capek. Terakhir. Terakhir ya. Oh. Milih duit, milih lenta.
milih duit aing mah. Lengkah. Aing begigih henteu tua kanan beuk sia cucurut jeung. Oh iya, tua abang jing salah. Baik para hadirin, para penonton berbahagia. Pada kesempatan penting hari ini bahwa kita akan menyaksikan pertandingan yang mungkin tidak Anda ketahui. Undur-undur melawan jangkrik. Mending potok-potok badu kendengnya nyata. Hah? Sekumaha sih? Bajar tadi salah. Hai, selamat malam para hadirin yang berbahagia. Ya. Baik, selamat penting para penonton yang berbahagia. Selamat malam, oi. Aing orang Sunda, tolol. Kita malam pada malam hari ini akan menampilkan petinju papan atas yang sudah masuk TV, keluar TV. Bukan modar kasih terum tak petinju. Pan? Atuh eta asup TV aing kitu wani. Baik, yuk kita panggil saja, inilah dia, Culang. Kasih tepuk tangan yang meriah. Kasih tepuk tangan yang meriah. Masa aing musik Doraemon, geblak. Lopon ternyata. Atau aing musik leasing serem, pilih aku aing musik Doraemon. Nusara musik tak? Ngajak-ngajak tak? Nusara musik tak ulangi deh. Baik pada hadirin yang berbahagia pada kesempatan malam hari ini. Ngangkung. Kadang yang liriknya gak tonjok tolol. Masya Allah. Ih. Hah? Ya letik ongko tuas. Isin aing bisa panggil-panggil bisa Doraemon, emang aing Nobita. Ya ulah nyakal-nyakal aing sia. Lain eta nyawa betah amat ya awak sia nya. Aing ge bingung bu gue eta awak letik kitu yeuhan bae eta. Geus garak rokok. Oh, iye mah galak jasa. Inilah dia. Hah? Sekieun. Gora-gora. Inilah dia petinju kita belalang sembah. Hadir. Rokok deuleuh. Heuh, gedeung. Aya obeng, dia ngeluarkan bau deh ya. Baik, nonton berbahagia. Liur kene cong. Iya atun iya. Baik. 1-0. Encan mainnya, sugan enggak main. Baik, para penonton yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini kita akan menyaksikan pertandingan antara kesebelasan Barcelona lawan Real Madrid. Hei, tengok bola, aduh, enak kesebelasan goblok. Saya tinggi sebelasan, aku mah misah kena budeg. Oh, iya, buak itu buak. Buak. Baik, kita akan tampilkan petinju yang papan yang sangat profesional sekali, pernah menang di planet, juga pernah menang dunia dan akhirat. Inilah dia, Culai. Nah, totoker. Ayo, terus totoker. Terus dong. Bos, op. Bila aku dalam doang ke stopeng monyet. Petinju mah keleji. Ya Allah. Nang si petinju ieu? Latihan. Hei. Naon sih? Latihan ulah kitu teuing tolol. Ayo juk. Latihan.
Ihan. Eta yang ngebrek ngewe doang. Tuh. Ya. Ya, ya. Piraku musiknya tuh. Allah. Mana lah musuh aing mana? Gedeng, sabar. Mana musuh aing? Sabar, jukla, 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 jukla. Eta tahun lama ya kena baik. Aing minjem itu. Minjem. Eh, eh, dibalik yuk. Siapa main ngongkong beca anak bolong? Siapa ngomong? Pa. Si Aing tanya apa bolong? Salak buruk. Siapa bolong? Obral lah. Tapi Allah Aing tanya Allah. Aing tanya Aing tebolong. Wah siapa kejailan Aing? Goblok. Aing. Anu digigir pasti ngahayal nabi satuan teu bisa dahar nabi satahun cie nyele buntut dikukur atuh sia nu jahil dan aing men soekeun bae goblok we gede amat di bolongna tuh sia untung make sempak lamun teu make sempak eta telur puyusnya kadeuleun we goblok dibalik eta iya dibalik ieu kuduna ka kiri kabeh salah makena tolol. Pankih ya sih. Salah make. Ah, lain salah make, pabrikna nyeun salah. Aing meuli kieu. Pabrik bener. Kanan hiji. Oh, aing meuli pangeran. Tapi ieu gede kabeh tuh. Pabrikna salah ya. Lain salah. Ah, lain salah kumaha coba deun ku sia. Kumaha si pabrik? Ieu kanan. Eta kiri. Iya bener kanan. Iya kanan tuh. Kumaha sih sia tuh? Eh sia kumaha iki kabeh? Kuwi jembolak ka handap. Lah mana engko sia lu kotak. Kumaha sih jadi kieu jempol aing di handap? Iya nu kiri. Tah, kiri tuh. Heeh. Oh, nu kiri. Oh, tuh bener tuh. Aing kitu. Hei, ah tengah hati aing mah. Mana sih musuh aing yang ngestiri sia? Iya kan heula hadekeun aing izin tolol. Aing na izin sebagai pelatih sia. Atuh kumaha tuh kumaha tuh isa lah ieu. Tah kitu tah. Adena pake kuleungan pake suku ku aing. Tah. Kuleungan jeung suku sarua. Lempakeun. Oi, ali. Oh. Oh ya kamera nih. Atau ya kamera Kak Junti. Di apa ya dipotong, dipotong. Lain, tadi aing ngongkong ngajelan kamera tuh. Kak Junti tuh kak. Kak Junti tuh tadi. Woy ini kayak dihapus kan ya. Jun, hadiah penonton. Lumayan. Lumayan nyana menang sosis pilatung. Ini kayak aing pacar pornografi. Sia, ulah ilun sia. Tuh keluarkan ke petunjuk sia. Ngomong maka aing. Ji, petinju aing mah kieu-kieu kebut. Pulang atuh. Aing mah bie aing mah. Oh, aing mah gede ge bie. Kedah hara tape, yo aing yo. Kedah naon? Semen. Geus gerak kadé sarungna hiji deui. Teuas. Kedah sia teuas kabeh yuk. Masyaallah. Ku bener teuas kabeh. Teuas. Sarungna hiji deui. Teuas kan yuk. Teuas. Teu kecekel teuas tuh. Bie aing mah. Teuas tuh. Atuh bisa jadi teuas. Tulang kabeh. Geus pasang tah sarung aing. Bener tuh pasang mah peti jusnya keluarkan tah aja karak bener nah. Dada ini bangun siap yang parotong itu udah diceklan ngongkong ya ulun ya ini mah ini mah gedangkok bek iyo orengan handak aing ke kieu aduh nyanggot apa bek Allahu bahalat grogrokeun grogan para musuh aing ngalawaknya kasar goblok tadi ya woi aing petuju aing saha sia aing eh salah tuh. Salah. Kenapa?
Lun, aing ulah eleh ye. Menyana lamun petinju leutik, aing kudu nu gede. Aing kudu telepon Michael Jackson. Mana ye nomor Mick Tyson deh? Weh, Anto anak tolol. Sia, batur ge nyahoeun. Anto itu aya di singkatan mah. Oh, aing samping, di samping. Tapi lain eta singkatanna lain anak tolol. ANTO an anak to tolol. Anak tolai. Anak toke. Petinju siap-siap teu ngalawan Mick Tyson. Ge aing di samping ge. Emang aing kotok ieu. Tok. Eta pe. Kotak ieu jubur disemprot. Sumpah bolon atuh mah. Moal elek telepon Mick Tyson cicing atuh. Eta pe go jubur aing basah. Atuh kajen. Ya, siap mangeuna aing sengsara. Lah, atuh naon awak geus kuropan kan. Ya. Meunah heun lin. Jalana sia sia eta budak ieu kita. Yang mah encan jadi tonyok geus picirit. Aduh, aing juga teu betah, masyaallah. Sampai. Weh, siapa yang? Bakal jadi juara satu dong. Waduh, amat ah. Juara satu aing juga teu betah. Kamu gelut aing. Lu nanti bakal ngelawan si Chris. Chris Jon. Mac Tyson. Tyson tukang mie ayam. Bubur. Tuh, sebalik. Aing juga teu betah ieu. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo, Mac Tyson lain. Mac di mana Mac? Ulah Mac bae budeg. Atuh naon? Son, kemana Son? Gitu. Ulah Mac bae. Atuh emang aing munggal poe geus jeung nyana main gundu teh leutik jeung si Mac Tyson. Lamun anak kutil kumaha sia eta? Weh, tulungan aing yeuh. Tarik pe bangku. Aing teu ngindahkeun. Aing ngindahkeun kumaha? Jubur seueuh mataan. Ku bangku di dinya bae. Hoi, nu mana tiang, nu mana bangku sih ya? Nu mana leungeun, nu mana suku bangku. Dibiringkeun, dibiringkeun. Dibiringkeun. Atuh batu. Batu dok dia Gas Mac Tyson, geus gerak dia, gerak dia. Pokona mah aing minta bantuan ka sia diadukeun ku aing sia ya, jeung tulang lelenya. Oh, geus waalaikumsalam. Ladies and gentlemen. Anak gadis keur men. Pada kesempatan malam hari ini. Curang sia aing teh kitu. Aing nek manggil nu aing mah kajin dipayahan ge. Aing pan biasana sapa poena sok hese dahar. Heeh. Bukan aya nyana paeh main teh dahar di mamanehna. Daging kotok. Ah. Cie, keur nongkrong di Tunggul Awi. Baiklah, para hadirin semua, buat para pendatang, buat para penonton semuanya, kita saksikan malam hari ini. Masih ada sepen ke jempolnya. Jempol aing kunaan dia. Pan keluar gila ayo. Asupen. Ngomong atau. Si mah ya baik ong. Oh. Mangga. Mangga cen. Mangga cen. Ayo gara. Ayo gara kat sempak nih basanya. Dobla. Oh. Wa uba. Sal aing sih ya. Baiklah mari kita sambut di pojok. Kontrakan saya. Di sudut biru kita langsung aja sambut hadirnya yaitu Chris Chong. Wa uba ulahin sambut si goblok. Nyelekeun sia lawan sia. Pokona mah. Sia aing boga petinju henteu sih. Atuh pukus sia. Kedeng sia kuru terumah sesia waktu langkaleng siap tiap listrik di kuru aing lawan
Di sudut biru mari kita sambut Chris Chong. Mana? Kedeng sih. Halo. Halo, Mac di mana kene Mac? Kancing ngeureun. Kudung geura tingcup bae heula. Inilah dia, Risto. Damai bela. Embung tuh bagi dua, bagi dua. Aing tuh yakin. Masa Anto lain mabok, kaburatan sarung. Aing mengundurkan diri lah, mengundurkan diri harga diri aing lah kok sia. Atuh nu kadean ge. Aisyah saha? Lek tinju nginum obat cacing heula. Masya Allah, kelek nama bau menyan. Yuk, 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 yuk. Ih. Ayo juburan lu mana sih? Ayo kena diuk ini anak. Oh, salah. Woy, nying ada pupus ya si kini tak? Udah minum kena. Lain. Celana buka, masih pakai tangan panjang sih. Celana buka. Tapi lamun nyele bapak-bapak ieu aing asana melihat masa depan. Culai geus kolotna pasti kieu. Awakna ge mirip. Woi, ulah dibuka. Culai sih geus kolot engke. Aing mah teu tega ieu lawan age. Bolong tuh. Bolong tuh, bolong tuh. Lain. Aing pakai sempak, kan mah teu pakai sempak sia. Kajen ya kajen. Yang bihun malu lu ijeron ya. Calana ungu kos ubi Cilembu sih ya. Tahan, tahan, tahan. Mah bingung aing dilawan aing doraka. Geus ajeun ajeun teuing geus kieu mah. Nya nonjok bae ka aing. Geus ajeun. Atos ya. Ato. Kakena Gatot Gaca ye. Woi, jangan main hayu menang mah sia. Tuh, otot kawat ulang tape. Baik, para penonton yang berbahagia. Sebelum kita menyaksikan pertandingan yang akan berlangsung pada malam hari ini, kita tanya masing-masing para petinju apa visi dan misinya. Silakan dari sudut merah untuk memberikan visi misinya. Silakan. Godong lawaka. Siap cici atuh. Baik. Siang ngalagakeun bae nyahoan geus upeurahan. Yo, apa visi misi dari petinju yang memakai dari sudut merah? Aing kumang ngomong na yo. Lamun aing menang, lautan di aspal ku aing, yang sia-sia nak ku aing. Iya mak, meta kebijaksanaan petinju aing ulah menyampaikan sesuatu. Boro-boro ngomong napas ge Senin Kemis. Wah, aing mah. Mun ngomong dua kali, aing mah cret gitu kan. Geudeung heula atuh. Siar rumah asa atuh ke. Lamun aing mah
nyeriting-nyeriting ila lah. Kolotnya ada gede. Sabar, sabar, sabar. Permen ayang, permen. Permen ayang. Raka jalan ya. Harga dia mah kampurannya harga duit. Wei, nangan duit, nangan duit boleh balik di kelipak. Jadi nyawa tadi jeng kakak kena ngomong kenal. Nyawa. Ipin upin di sekolot. Si Aki ulah tinju tinju bes ya. Ulah tinju lu. Gedeng, oi. Gedeng balik laut mana? Ya, kita menang dari jalan emak. Dia lawan saya, aing menyerah lah. Oh, mau jeng aing, balangkan gue. Aing lawan Doraka. Ya, coba lihat. Hei, visi-misi nanya, tanya. Oh. Nah, coba siap. Eta pun laun me urat beuheung ta urat beuheung masya Allah. Naon naon maksudna? Aduh. Wow. Maksudna naon maksudna? Sia ku yang dipanggil Mek. Pan meureun sia ku yang dibere duit. Sia gawena malah aing teh tinju ku mah sia pan aing buka duit meureun. Mau lebih dari duit ku aing. Leungeun sakumaha stang motor sia mah. Ampun aing mah. Sing ngene-ngene aing tolong. Yeuh, boga duit teh jual jeung kandangna ya. Ampun ya. Kulu sirah-sirah tak ieu masyaallah eleh bae lampu sekupi mah ya. Jadi ileungeun cai grupuk kulit. Geuraan atuh. Hayo euy. Hei, ulah kebalik. Ih bagus nih ya. Pan tadi kayak ulah ieu. Ya kudu bae ulah, soalnya yang ngelawan. Cong atuh sia boga perasaan eutik cong. Masyaallah mah keplek-keplek bae teh skotlet. Aing geus teu kuat, geus. Tadi taneh nu hayang lain urang. Geus lo ngomong sing bekat dikorok. Ya. Maksudna sapa? Hah? Atuh heueuh maksudna ya. Budget, budget, budget. Nah, budget mana? Saha? Assalamualaikum. Ayo nak, bayana balik. Emak kolot nangguan. Maing. Soalnya pusing, maneh cilaka di jalan. Nges kolot soalnya. Ya, subuh gua ngayana waktu nges sengijinan. Ya, mengkebe balik nak. Tanggal 23 di Cijantra. Nah berhubung ayah nama gedeng di urang ngayana ibadah subuh. Kudu urang saling harga menghargai, hormat menghormati. Ya, para mitra sugri kang nunggu sedaya hapunten kasumjebar hampurana sanes bae kirang sono kumargi waktu samudra sengijinan. Selamat ka pasibul hajat, selamat nonton, selamat anu ngahibur. Diaji salam wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.